Abong ka fakir miskin mah tadi digongkeun. Iya bade. Aye. Rasakeun sia. Belajar sok sia nyaho. Awas ya. Oh iya. Iya. Sia teh nu maledog. Anu nu maledog. Tong maledogan ah bisi kena-kena wiwit. Oh iya. Pek deui anjing. Lain sia teh. Lain babaledogan irung aing. Mah anjing irung das-das teuing. Tuh tempat yang itu. Allahu Akbar. Tina naon teh irung di jieuna? Hah? Tina naon irung di jieuna? Tina kai. Atuh sarua jeung aing. Kurang ajar awas ya. Wes. Baru kena beunang aing dijejek. Nyeri tawak aing sok sia. Pusing sia rek lumpat ka mana? Hah? Aing teh si gegep teh aing. Moal lesot. Dina lesotna ge rangsak sia sok. Sok sia. Hayang nyaho ya. Aduh dek nyiku. Dek nyiku aing kapanggih euy. Hieu endeu dek nyiku deui. Kapanggih hoyo. Aduh dek macok. Alah euy. Olo tingali awewe meuni geulis. Mana anjing rek nipu goblok sia teh. Heeh. Kurang ajar sia. Aduh dek kabur. Baru kana mah dicokot meureunnan. Aduh dek kabur deui. Baru kana mah dicokot meuni ku aing euy. Endeu balik deui. Anjir. Teu capek gelut jeung sia mah. Araraneh pisan. Teu capek pokona mah. Eta mah geus tepi ka dinya balik deui ka tiga tukangan. Ading henteu. Ye, geus tepi ka dinya balik deui ka tukang geura tempo. Ye, tempo geura nya tempo geura tempo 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 geura tempo. Tempo enjing atuh. Enjing. Enjing. Eh enjing. Eh bakok colok. Ini cete. Enjing. Tah geus tepi ka dinya balik deui geura tempo. Tah geus tepi ka dinya balik deui nya. Nya tuluy. Nya aing katipu. Dagoan aja. Nipu setan. Lain nipu sia nu belegug. Tapi heueuh deui euy. Kurang ajar awak. Sia nipu deui euy. Tuar ku di handap sia we. Ih. Nya cing aing anjing jeung macok deui. Nangtung. Mau hayang ngagoler. Nangtung, hayang ngagoler. Bosen anjing. Ah, hayang ngagoler tradisi. Ye, mah gede durian. Mau nangtung sia teh nangtung nangtung nangtung. Aduh, si anjing ini bedegong. Alah, mau teu ngalawan bapana si mah ieu. Urang aja setik gebuk. Aduh, anjing alah. Aduh. Aduh, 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 aduh. Ngaji dong gede aja dah. Awas ku aing. Anjing, anjing, anjing. Ngajedog di dieu. Bobodo ku aing sia. Baru kan ditengah pada moal. Kirain tempo. Anjir nyahoeun si goblok ieu euy. Edan jelema na euy, duh hebat jelema ieu. Heuh. Tuh cek aing oge. Ma ma. Alah cicing di dieu anjing. Bener-bener teuing sia. Api-api ah, api-api ah, api-api. Nini nini make cut bray. Ka jalan dicarekan ku akina ngalamun bae tutut bae geong aduh anjing. Di dieu anjing nyanyina ulah eta. Teu sukses. Widuri widuri gerak ku widuri. Wih. Widuri. Elok bagai Rembulan sayang. Lanjut. Widuri indah bagai lukisan. Oh sayang. Widuri. Gak beunang anjing, beunang anjing, beunang anjing. Sok sia kumaha anjing. Tapi mana teuing meunang sia. Sok sia. Aduh anjing, mata dicolong si anjing. Goblok sia teh, kabina-bina teuing. Duh, Ka mana bieu? Eta di tukang. Wah. Cing tanggung jawab goblok. Kumaha lamun aing kieu? Di kitu. Gugurkeun aing sia. Haling, haling, haling. No, sia goblok si teh. Digeuweung-geuweung silah aing. Ongkorek gelut jeung aing. Teu harayang jeung sia mah geus duriat. Karasa ngeunahna jeung situ. Geus nyaman di situ mah. Heuh, aing balik peuting teh dicarekan. Teu ningali nu panjang irungna ka dieu ngaliwat. Aya ka itu, heuh, aya ka itu, heuh, aya ka itu. Mun pangdewakeun. Nah naon? Pokokna mah hilang kehormatanku. Naon aing dina gawir di ditu di kitu. Di kumaha di kitu? Nah tuh lain kitukeun. Da teu kaburu anjing. Nanya-nanya di kitu aing persiapan begitu tah. Mana teh lanceukna? Heueuh awas anjing kurang ajar. Osik sia nyaho. Tulung tulung. Tulung tulung. Moal nulungan ka sia mah. Tulung tulung. Oh mau beungeut cemeng kieu mah ieu. Tulung tulung, moal nu percaya.